Selamat datang, assalamualaikum naon? Ya, assalamualaikum. Salam. Kursi yang lewat polisi. Lu dicari engkau. Ambil duit mama ya lu. Woi, sia, lu bawa sia, subscribe Ang Kamsa channel atau subscribe. Ya gede gue yang yo. Lah, di ngenekin. Bosan aing kieu deui. Sorangan deui. Capek deui. Teh baturan anu bener-bener baturan. Aing kudu maling deui sih. Capek yang maling bae. Ku kebahagiaan hidup. Ku kumaha nya? Aing teu maling aing teu boga duit. Aduh. Heh, gandeng sembe dipake ku aing. Ih, naon meureun? Aing tenang hidup teh ya. Di kota rame, di kampung rame. Riweuh. Capek amat lah. Duh, pusing amat ya aing lah, bebek yang ketewak polisi. Gara-gara make helm doang, polisi aya bae bebek ditewak. Kebal gitu ditewak ke polisi. Aya bae. Woi, darah aku nasa cicing wae. Pertama datang, assalamualaikum naon sia. Ya, assalamualaikum. Salam. Pusing aing lewat polisi. Oh, aing pusing yo. Naon? Kucing aing hitut bae. Ada nanti lebih aja ya. Hah? Aduh, dur sia ya kelapa yo. Ala yuk. Cengkir beko kos dulu sia. Neangan bae lu. Coba jalan naik heula yuk. Ayo. Ya mah. Sok tuh eta teh kieu. Neangan bae lah nu ada hendepan. Heeh, naik bae. Yuk, naik bae. Kambe gandeng jasa lain dahar. Ih. Liur kambe. Wan, oh ya Pak, anterin gua yuk. Mana nyariin Mang Digol? Ayo, disuruh ngkong, ayo. Aduh. Ngapain lu? Mang, lu dicari ngkong. Ngambil duit mama ya lu. Apaan lu ini? Siapa yang ngambil duit mama lu? Ngambil juga enggak. Gua bilangin engkong lu ada di sini. Dasar tukang maling. Bilangin sama gua tunggu pugu. Duh, kenyawan deh aing ayo. Tapi duit can dijajankeun ku aing teu depen batu. Kumaha nya? Balik ku lagi. Ayo lah. Lang, Lang, sini Lang. Anu. Lu kemana? Hah? Kemana? Ke rumah lah. Ke rumah lah. Mau bilangin gua ya? Iya. Sini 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 nih, janganlah. Nih, gua kasih uangnya tapi jangan ini ya, jangan digebugin, bilangin ke engkong. Iya, iya. Awas lu. Sini nih. Nih, di sini nih. Nih. Terus gua bilang ke engkong gimana? Bilangin aja. Di gua nggak mau pulang gitu. Gua pulang digebugin doang ngapain? Sono pulang lu. Awas lu ngasih tau gua di sini lu. Pulang sono. Jadi ingin rokok. Amat lah. Paling dia yang suka nih. Wah, mana ya? Tangkal apa aja? Iya, tangkal cabe. Tangkal jambu ya mah. Jauh ya. Jalan nih. Kalau nanti lah. Yuk. Bawa rokok sebatang-batangna puntung ya. Puding-puding kumaha ya aing. Balik ke pas gebugan aing. Gitu benangan beteng lapar. Nih kemana sih? Kemana tidak iya? Yang kelapa. Yang kelapa, oh yang kelapa. Tik tulangan aing tuh tik. Yang kunaon sia? Aing teu meunang balik gedang peuting sini gebugan aing. Pasti kasus deui wae wa. Kasus naon? Nyokot duit kan? Kasus nyaho sih. Nah, gak baca ya ke siapa lah. Ya, gedang peuting aing ngendong gimana sih menang tuh? Kumaha ya? Geus kajeun lah. Aing numpang daang nya. Aing can daang yeuh tadi ge aing nyokot duit kenyahoan, duit tadi cokot deui. Aing balik mah sini gebugan aing ku bapak aing. Kumaha ya? Tulangan aing atuh. Oh, ayo dah yuk. Sini kemana enak? Yang kelapa. Yang kelapa. Atuh lah, aing lapar. Ayo. Ini lapar. Tik, cuma tahunya ka aing emang. Ih. Tulangan aing ya. Heeh. Tik, turun lah. Naon sih? Banget tanggal ini segala amat sih. Ya, ini tanggal apa sah? Buat bae lah nyawana gewe ieu. Ini gimana? Oh, oke, amun urang kanyahoan di kumaha? Geus aing blangsak kanyahoan di mah. Yuk, urang maling kajen. Oh, maling. Tengah sengih besok semua goblok. Oh. Kajen maling sih naiknya aing bisa naik sih mah. Oh, kajen. Aing urang. Ayo tuh. Ya mau di mana kumaha? Kabur, kabur. Ini bisa lompat. Potong, boy. Nah, iya kelahan ayo. Kita naik sih, Dut. Naik, naik, Dut. Kita naik sih. Oh, naik. Cina sih bisa yang bisa naik. Kedeung emang pang tukangan. Kurang nyot loba, jalan pertama. Lah, ju aing ketewak. Wah, kabur suku aya non aya. Bisa ngelon. Tuh kumaha naikna, aing teu bisa. Naik we. Tangguhannya awas lamun aya jelema ulah kabur. Heeh. Aing mingguan. Aing jelema mana kabur we. Heeh, urang kabur bae jelema mana mah heuh. Kabur bae. Tiki kumaha teh aing teu bisa. Bisa lah. Amun maling menang baca bismillah tuh. Teu lah atuh. Pasti bang naik doang sih saya kenal sih. Terus ieu cenah si nuk maling tah aing. Aing nang jana tongguan heula. Aduh, aing mah. Sini nu jelema mana doang. Ah. Rasa kuwi tahu eueuhan barangkap ai usaha dinyokot kelapa aing. Woi! Nah, tuh Dut, kebalasan ngatang tanah ih. Mun itu sih. Bos, bos, aing mana bos, bos, aing kabur. Bos, woi, tahu lah nya woi. Oi, kemana sih ya? Woi, kita sasia. Naon, Mang? Ya, nyokot kelapa aing, kita sasia. Ah, serintik bener-bener. Turun, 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 turun. Sering tangkalan serintik, Mang. Ya, sia. Turun. Benangan itu, aing suwe di bae. Naon aing? Jalan, turun. Serintik, tangkalan serintik. Nah, nyandenge. Turun, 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 turun. Ih, emang. Turun deh. Serintik lah kemana itu? Nyao. Sial lah budak nyokot kelapa bapak aing kita saha meureun. Lebok tah segendut. Cekanan cekanan siap tah. Tuh urang tinggal kabur cuy ya. Jelas ready ya. Beak sia kono di dinya. Tahu kecek kayak aing. Ayo, Bang. Tahu. Jauh, jauh. Aing gua tinggalkan, syukur ninggalkan aing tanya. Kabur aing. Tolong, tolong suyo, ninggalkan aing. Ampun sia. Woi, anu betul yang ruya bego eh. Ninggalkan aing atuh sia. Kanan tuh aing baru rungsrut. Lah, cek satu ya. Teteh sih di mana? Di mah. Mau ka ditu. Ulah sia. Naon? Kunaon? Woi, gendut kunaon? Lutik-lutik boyokan aing semek suku aing. Tembuho. Budak-budak budak gua capek sia aing. Di mana? Hei, gedung imah sia penting kayak itu. Rame nya, rame. Rame, rame. Hengen dong. Kunaon Baik emang? sing digebuan bapak aing. Ngomong jangan sih buat teteh geulis. Hah? Buat teteh geulis ya. Geus boga aing. Geus boga Tanya. anak. Tuh maksudnya yang di Masian, numpang daang dong yang hees. Naon geus tuh, aing. Sekarang di duduan. Ah, tengah lobi teteh nasinya. Ih, bisa jasa leutik-leutik bisa lah aing mah. Tanya tuh. Geulis pokokna mah bibi aing. Siapa budak cokeak sih? Cokeak. Siapa budak cokeak? Batu teh gendut. Nyawa tembuhu eh. Anjir. Ah, suwe amat sih gue ieu. Aduh. Buka baturan loba anu bisa nolongan warga desa. Penting kemana yang balik daang? Wih, baik nang baturan aing. Wah, kembang aing geus jaradi. Bagus euy. Geulis pas aing. Waduh, bos, aya bebene aing deui. Balik sih geus ka ditu lah. Aing Nya, asup kos jelema jasa mendingan bae. Atuh kunaon we bina aing geus ka ditu balik teh lah. Ayo balik lah. Eh, atuh lah. Lah, tah si Ucuy aja bae jeung bosna. Jelas jasa ieu. Beungeut teh bagusan kan kembang aing tinggal. Beuleumut. Gila.